Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon efek lambat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi ahallaka dharal syifa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna jembar keluarga Bapak Kiai Haji Uleh Hasbullah sareng garwa, jembar keluarga pun lanjut Kiai Jiriding Surawati sareng garwa, kalih panganten Cep Hilal Fardan Ramdani neng cucu Ulfah Buada, miwah sadaya para ulama, para kiai, rombongan, hapun tenabai ka pangersa Kang Ajengan Uleh Hasbullah. Ya kamu lah diwarangku wajib ini kedah seren pangante hari akad naatos adunut naunnya tinggal nyerah dan membawa-bawaan di bawah kipas sirbata itu atas kalbet atau dari tarima kurang bawa balik demennya kurang bawa balik dem tak sakitu diberi bados nyanggakan pun anak sakitu ayana ayah kekurangan kakirangan kalangkungan hampun dan apa ya. Laju iya rombongan di pasir batang buka seberapa puluh mobil pangan kenek naik truk iya kadirna naik drum ke buka kumah eka mimiti nanya tak iya hampura kaurang dia bisi ayah naon gitu ucapan tindakan waktu cocok di ulang di hampura kesadaran moga-moga iya pun anak sarang tuang putra anu para kosta diri akadan sing jadi rumah tangga anu sakinah mawaddah warohmah. Hampurana singkuri bahasa Sundana ieu teu bisa lemas ya kulama orang Pandeglang ieu urang Banten di Banten mah ieu teh lamun ngawingkeun teh jorang bahasana ieu kula teu wani nyebutna nya jadi Banten mah teh mun boga pamajikan geus boga pikang sabaraha hiji ka pamajikan teh kitu tamu moga-moga anu tadi di akadan pun anak sareng putra kasepuhan di dieu langgeng rumah tanggana amin barokah rumah tangga amin. Jadi ajengan isuk pageto jadi ulama anu amilin. Amin ya robbal. Atuh sakitu bae datos siang ieu can armam jiga nama ieu mangiringnya. Mudah-mudahan ke ngarerepot kada ngiring dahar bae di rapi manjing rombongan. Sur aya Kiai Ti Ciamis, Kiai Ti Panjar, Kiai Ti mana deui tah ti Bangarican, ti Banjarsari, di mana-mana. Di mana aya acara wadidih mah tuh ngabring sadayana jelema. Duka kumaha ieu nya? Ieu barokah kangge Sohibul Bait kusumpingna para kiai, para ulama, sanes sumpul keluarga putra Bapak Kiai Haji Mamah Kiai Haji Amur di Pasir Batang, tapi sadaya para kiai di Tasik Ciamis Banjar Banjarsari ngiring tamplok ka dieu hapunten ngareureuwah urang ieu. Ngareureuwah urang dia sakitu bae nu kapihatur moga-moga barokah dunia akhirat sadayana hampura sakali di hampura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan katsiran kana panyeren Kiai Al-Mukarram Al-Mukarram Kiai Haj Tubagus Miftah Fauji di Tasikmalaya. Kamu panampian sumangga ka kasepuhan ti keluarga panganten istri di haturanan ka kersana Al-Mukarram Al-Mukarram Kiai Supiada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah
Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'an wa ba'du. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Para hadirin wal hadirat, para masyayikh wabil khusus Syekhuna Al-Mukarram di Pesantren Berhuda Manajaya. Kapayun sadayana punten kasuhun. Simabdi ngabantun atas nami pangersa pelajar Kang Haji WH 10. Alhamdulillah. Dina amarwata suta kasuntingan pusadayana kalayan urang simpel kembali buntel kadukun inti tanapi makna anu tadi parang tersisa mangkun kahidi silaturahim alhamdulillah ditapi mudah-mudahan tinekanan saling jaminan kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panjang yuswa barokah seriki barokah untuk kesawarga dimana baik jalan amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sagedengin etah pun kasuhun simpuring abadun atas nami pun lanjut sanes geterang karena saya nahi kromodoy nahi kemampuan anjina mungun ala kadal seperti itu kakirangan hapun tep kasuhun. Kaduana tadi barangkas di sabit disanggakan pengantin sekali kacarakan anak ditampi sabit ya sekali mudah-mudahan jantan kasihan sadaya. Oke doa mudah-mudahan pun anak anak ini barangkas didahukun sakinah mawadah warahmah intinah ayatina ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Doa anu kadua mudah-mudahan ilmu aranjina sing manfaat dunia serta akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hadirin kadang wargi anugul pribadis di Gahat dengan amar watas suta dengan kagiri binti dengan anut di ayah bapak dana alhamdulillah batu turun kesik naik kalapak menang mesekan itu purun yudaik parantos di akadah. Alhamdulillah nya hasil pemaksanan kamu acara salatina nyaeta simbolis sumangga cacandakan hiji di canaka payun kamu dipasarkan payun kamu dipasarkan ku ibu calon panganten panganten pamegas ibu pasrahkan ka ditapi ku ibu panganten istri sumangga apa di payun. Di dokumentasi bismillah gitu kita hadirin kadang wargi anggota pribadi sedikit hormat urang damukeun urang lebetkeun sadayana acara anu katujuh nyaeta sungkem waktu sinar tempat di haturanan ka pangarsa anu karomong assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo iftitah sakelengna cekap kuno di bayu simpuling kawakilan ku pun lanjut ingkang besar kanggo mandu sungkemna pangantin anyar ka ibu ramah semata-mata ngamalkan perintah Allah di Al-Quran
lilwalidaini ihsana. Setiap anak wajib kudu hormat kanu janten ibu kamana.